Ieu mah. Ek neangan belut segede jempol mah anjing. Yuk. Ngeriukna bos. Brekbek cenah. Waduh. Beunangkeun lah. Hei, Hei, mecat. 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 Hei, ke dieu teh. Ke belah dieu geura ulah aya we lah. Anyo juga belut badak aing ge pertama. Merekbek, merekbek cenah. Tuh, eta huluna ge anjing. Si anjing. Kitu mulu teh. Eh, nya euy ngeunah aja anjing ajrata. Anjing lah kitu nya. Anjing, geus hadena cekuk di luar geura. Sadari geura. Heh. Oh, aing teu disesapkeun. Ya ya. Resep euy sumpah lagi. Udah nya. Heeh. 30 menit badag anjing. Kitu tah. Mana lain teh mah? Itu mah keur nyulam kait. Pakai kuku masih adi ieu teh. Anjing. Goblok. Tah, udah. Keluar kan tuh? Wah. Anjing goreng ayeuna mah. Goreng nyangutna euy. Teu beunang wae urang teh nya euy. Eutik belutna nya. Lain urang mah tuh. Heeh. Goblok teh. Sia teh anjing. Dihaja-haja mah da hayang teu beunang hese tuh. Aduh, anjing. Cacingna badag mah nya. Hah? Urang na badag belut leutik. Heeh, kitu terus anjing. Ya lumayan mang sia. Gede tuh, tuh anehna teh aing ah. Karti aing. Segede jempol mah nya, heuh da kudu beunang atuh. Udah ngomong hade. Udah ngomong. Karesepeun lu. Anjing si Roban kali tukang. Antep heula atuh nya. Ada leutik atuh mang. Nya, nyantokna mang alus. Heeh. Ang gede geus beunang tadi gitu. Nah, belut jadi nu kitu nya. Alus di luar kan aduh. Tuh. Langsung. Bisaan saya ieu mah. Tuh udah, tuh. Wih, anjing babon. Anjing. Ah, itu sih. Si Rabo tadi teh kamerana euy. Kumaha nya euy? Nih di Bang Jana di dieu tuh ogom di ditu. Ayeuna baja di dieu tempo euy balong ieu alus euy. Bet ngait ayeuna mah. Montok sia mang. Ah euy. Montok uing mah. Soalna ban basa eta nu nagog teh di dieu nya mang. Iya. Sabro ieu mah. Lain sabro di dinya teh. Kade uing ngait sia mang, sumpah nu abdi ge tadi ngait. Di dinya sumpah uing mah bet tadi ngait. Kade wah eta teh bisi-bisi ngait ting bikin urang semua dah. Bisi ngait. Karung mod di handapna. Heuh da mun aya belutan mah moal aya karung-karung. Ngagolosor we. Naon? Tepang heulana meunang pan mau gom di dinya. Bapak aya? Cai. Tuh aya belut mah euy. Bet. Tah, Eta. Eh karung di bang yang gede mah. Tinggal tadi ya. Sabro ogom teh teh tentang ieu. Mang Jan mah kitu. Eh, cinte. Anjing urekna ngait kana ieu. Kana karung. Tuh belut tah. Weh, babon bo. Weh, mah badag. Wah, mang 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 badag mang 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 mang. Badag badag badag. Mana mana mana. Dog atuh. Oh, tuh tuh jauh tuh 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 tah babajur tah. Bantuan mah. Kalau cecepet goblok baseuh. Anjing da jeung karung hiji ieu mah. Alah aing euy. Kumaha mun aing nyerenteng ka dinya. Wah, anjing kana karung hese. Uing tahan dia. Dinya ngait eta. Mana belut? Udah. Eh situ belut leutik. Oh, belut mah beunang. Eh tadi mah teh nyorang. Kapanggih, Mang. Oh. Da abi mah ngurekan teh pas liang cai itu tuh, hukum Mang Baja. Ieu ngait di ditu. Bari ngait, jadi akalan deui da siga kieu. Kenalan saeutik bet. Tah. Geus pencet belutna betot. Nya, Mang Jana nya. Ih, anjing. Weh, babon. Eh lumayan atuh da eta mah. Deuk kitu di arah mana di arah moe belut. Udah salah yang menang eta eta. Sa atuh eta mah lain menang kamera liang lain menang rebut. Lain menang maling nya. Huluna. Tadinya jenau. Ambil ambil, Bro. Langsung ya. Mana? Cantik itu, guys. Keluar sih aja lu. Aduh, ceplok ceplok eh sabro. Wah, eta ceplok ceplok itu. Ya yakin belut ya mau lubang ya mah. Halus masih kobra ya. Uish, jangan ditanya atuh. Anjir, ing badak gop. Ing badak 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 asli tah. Wih, kada bawah. Wih, badak. Ih. Anjir, badak gimana, Bro? Tek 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 anjir. Koneng gitu euy. Aneh. Anjir, badak euy. Kirim-kirim ah. Badak gitu mah. Era. Tah, bada sabro tah, narik solusi sabro ge. Ya. Iya ya belutnya. Ih coba bontok ieu mah tuh. Bontok ieu guys. Ieu mah keur Mang Ucah lah tambah teh dijegeg ge lumayan. Mantap euy. Ini sudah teh rek leutik ya. Salam satu hobi, mantap. Aduh si.